qad taqalluba wajhika fis samaa'i falan waliyannaka qiblatan tarbo qad naro nyata ningal Allah kakangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi teh sering ningal fissamai kalangit, anu mana aya harapan Kangjeng Nabi ka Allah subhanahu wa ta'ala. Naon harapan Kangjeng Nabi ka Allah? Nyaeta harapan nuwaliannaka kiblatang tardoha, sabab Kangjeng Nabi ngagaduhan kahoyong, ngagaduhan karesep. Naon karesep sareng kahoyong Kangjeng Nabi? Harapan karesep sareng kahoyong Kangjeng Nabi kiblat dipindahkeun ti Baitul Muqaddas atanapi ti Palestina hoyong dipadepkeun ka Ka'bah, anu mana Ka'bah teh ayana di Masjidil Haram. Sabab Ka'bah itu biwadin. Memang dina Ka'bah itu aya glegokan. Jadi anu pangpayuna ngadamel Ka'bah saha? Allah. Ngan ku Allah dipasihan wahyu, dipasihan terang saha Nabi Ibrahim bahwa eta tempat teh pikeun kiblatna sakabeh makhluk. Maka ku Nabi Ibrahim dikumaha dibangun. Bahkan ti Nabi zaman Nabi Adam alaihi salam oge ku Allah parantos diisyarahan bahwa di hiji tempat upami ayeuna mah Masjidil Haram atanapi Mekah aya legokan, tah legokan eta teh namina naon? Ka'bah. Teras ku Nabi Ibrahim dikumaha dibangun sareng Nabi Ismail alaihis salam. Mata Ka'bah mah milik Gusti Allah. Ketika Raja Abraha rek ngahancurkeun Ka'bah, tapi ku Allah dijaga. Bahkan Abdul Muthalib sebagai juru kunci Ka'bah datang awalna ka Raja Abraha, sabab 100 ontakna Abdul Muthalib dibawa ku Raja Abraha. Memang itu Abdul Muthalib bukan orang biasa. Dia itu adalah tokoh yang sangat disegani. Sumping ka Raja Abraha, Raja Abraha ge ngahormat ka Abdul Muthalib. Tuantunun anjeuna calik di singgasana karajaanna atanapi di kursi karajaanna. Ngalamun teh mah ayeuna Raja Abraha calik sareng Abdul Muthalib, sieun disangka deui berarti sederajat cenah Raja Abraha teh jeung Abdul Muthalib. Akhirna ngobrolna Raja Abraha jeung Abdul Muthalib, ngobrolna bari narangtung. Hartos teu? Supaya henteu katingali gitu. Raja Abraha ngahormat ka Abdul Muthalib. Abdul Muthalib ge emong ayeuna kudu diuk dihandap. Itu adalah tokoh ti baheula. Ya. Kagengsian tiba heula memang geus aya. Kumaha ari ceuk Raja Abraha kuring rek ngahancurkeun Ka'bah? Naon alasan jeung tujuanna Raja Abraha rek ngahancurkeun Ka'bah? Sabab Raja Abraha ngarasakeun kesel jelema-jelema daratan ka Ka'bah. Tapi lain tujuan rek salat, da can diutusna Nabi. Candi parentah sholat. Tujuan akur. Ibadah kana naon. Berhala. Sabab patung-patung tapekong-tapekong berhala. Lata uja disimpan di hureun Ka'bah. Raja Abraha ngerasa kesel.
ari tempat ibadah manehanana eueuh anu naon daratang, ari ka Ka'bah daratang. Jadi Raja Abraha teh ngarasakeun kesel. Kaduana walaupun ayeuna orang kafir Quraisy can iman ka Kanjeng Nabi, maranehanana ngajaga ditinggal nenek moyangna. Nyeta ditinggal Nabi Ibrahim. Cek Abdul Muthalib hegae wahai Raja Abraha, anjeun erek ngahancurkeun naon? Ka'bah. Ngan kadieukeun ontak kuring anu 100 anu ditawan ku anjeun. Eta Raja Abraha ge ngarasakeun aneh. Kunaon ieu tokoh gegedean ayeuna Mas Ka'bah atanapi Masjidil Haram ngahegaekeun kudu ngahancurkeun naon? Ka'bah. Karakah menta kana onta anu 100 onta? Cek Abdul Muthalib, ari onta mah milik kuring. Ari Ka'bah mah aya nu ngamilikeun nya Allah. Pasti bakal dijaga eta Ka'bah teh ku saha? Ku Allah. Mangga ku anjeun rek dihancurkeun rek diruksakeun mah da aya nu ngamilikna. Pasti lamun anjeun ngahancurkeun ngaruksakeun Ka'bah, otomatis eta Ka'bah teh bakal aya nu ngalindungina. Bahkan anu ngaruksak kana Ka'bah, wayahna wayahdi wayahtuma wayahtum bakal disiksa ku nu ngamilikna. Nyaeta Gusti Allah. Nya akhirna ketika ayeuna Raja Abraha jeung pasukan gajahna rek ngahancurkeun naon Ka'bah, Abdul Muthalib nanya naik ka gunung jeung keluargana. Tujuan naon rek ningalikeun cih? Kumaha kira-kira jalma anu rek ngahancurkeun Ka'bah bakal dibalas ku Allah, bakal dihancurkeun ku Allah? Urang nonton we, urang mah urang menyaksikan jalmi anu rek ngahancurkeun Ka'bah. Bahkan eta jalma teh bakal dihancurkeun ku nu ngagaduhan naon? Ka'bah. Akhirna kumaha? Abdul Muthalib naik ka gunung jeung keluargina. Raja Abraha rek ngahancurkeun Ka'bah, tapi Allah ngutus ayeuna manuk Ababil anu diterangkeun dina surat Al-Fil. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asbin ma'ul. Akhirna Allah ngutus manuk Ababil. Anu mana eta manuk Ababil teh jumlahna sangat seueur, nyandak batu anu dicepeng ku manuk Ababil. Bahkan eta batu teh dicandakna tina narakana Allah Subhanahu wa taala. Dialungkeun, dibaledogkeun ka mana? Ka Raja Abraha ejeung balad tentarana, bahkan gajahna ge alan cur. Itu nandakeun naon? Nandakeun Ka'bah adalah milik Allah, pasti bakal dijaga ku Gusti Allah. Teu jauh bentang sapertoskeun agama Islam. Agama Islam ini adalah milik Allah. Maka pasti al-Islamu ya'lu wala yu'la alaihi. Islam bakal semakin tinggi jeung semakin luhur. Walaupun seueur jalmi-jalmi anu ngahancurkeun ka Islam, ngaruksak ka Islam, ngagogoreng Islam, tapi Islam adalah milik Allah. Pastina Islam dijaga ku Gusti Allah. Matak Islam mah tos aya jaminan ti saha? Di Allah. Nu teu aya jaminan mah jalmi anu nyicingan atanapi jalmi anu beragama Islam. Jalmi na ta urang teu aya jaminan ti Allah mah. Dalam arti kumaha? Kaislaman urang mungkin ku Allah di kumaha? Dicabut dengan seketika. Mungkin deui aya jalma kafir bolokotan, tapi langsung ku Allah dibere kaislaman jeung kaimanan. Contoh saha? Sayyidina Umar bin Khattab. Langsung ku Allah dibere kaimanan jeung kaislaman, akhirnya jadi iman Islam anu kuat. Satengahna jelema lamun ditimbang jeung kaimanan Sayyidina Umar, berat keneh kaimanan Sayyidina Umar. Kumaha cenah Sayyidina Abu Bakar? Saya Abu Bakar mah sakabeh umat Rasul lamun ditimbang jeung iman Abu Bakar, berat keneh iman Abu Bakar.
itu gampang ku Allah dibere naon kaimanan jeung kaislaman. Matak dina doana nage robbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Gampang pikeun Allah mah. Matak urang sebagai jelema ulah sombong jeung takabur. Kasolehan bisa ku Allah dibikin. Tong letik hati lah murang ayang soleh. Pasti Allah bakal mikin ka urang kasolehan. Ilmu manfaat kabengharan. Nyakitu deh. Allah oge gampang nyabut kasolehan hiji jalmi. Atanapi kabengharan hiji jalmi. Atanapi kagagahan kekuatan hiji jalmi. Aya ulama besar. Turun gunung seven bekal. Tulu aya preman. Erek tobat. Erek manggihan ulama besar. Penak di jalan. Ngan kabeneran jalana jalan satap. Pak otomatis kudu aya nungelehan. Sabab lamun teu aya nungelehan pasti tabrak. Kan nungelehan saha? Preman anu tara salat. Tukang maksiat, tukang babok, tukang torok. Tapi ari ulama besar nungelehan. Bahkan dina hatena boga rasa kuring leuwih mulia daripada eta saha? Preman. Ari preman dina hatena boga rasa kuring jalma hina tukang maksiat itu mah jalma mulia kuring rek ngelehan tina ieu jalan. Akhirna ngener kagigir kasolokan preman. Ari ulama besar eta naon? Lompang tuli bari takabur. Akhirna kumaha? Gara-gara hatena takabur eta ulama besar. Bahkan cicing nage di gunung pada malah nage peting salat berang puasa ibadah tuluy. Ari preman tara salat sa rokat-rokat acan tapi tujuan rek tobat akhirna ku Allah kaimanan kaislamana dipindahkeun ulama besar jadi tukang maksiat preman jadi tukang taat tukang ibadah ka Allah gampang Allah masihan taufik hidayah ka hiji jelema jeung gampang pikeun Allah nyabut taufik sareng hidayah di jalmi hartos teu. Dalam arti lamun urang ku Allah ditakdirkeun jadi jalmi anu rajin, pinter, rajin ibadahna, rajin ngajina, kade jaga hate, ulah sombong jeung takabur sabab sadayana ge pamasihan Gusti Allah. Kadua, jalmi anu tukang maksiat, ulah leutik hate, pangampura Allah leuwih gede walaupun urang dosa loba. Asa urang daek tobat, mungkin ku Allah urang dipaparin taufik sareng hidayah. Jadi menyikapi takdir Allah anu dibikin ka urang. Lamun dibere nikmat ku Allah buru-buru ucapkan alhamdulillah tegesna syukuran ka Gusti Allah. Upami urang ayeuna ditakdirkan ku Allah jadi jalma tukang maksiat. Buru-buru istighfaran jeung yakin rahmat Allah. Hampura Allah al-ghofarna Allah langkung ageng daripada dosa urang. Kartos teu. Tah kitu. Kisah jeung riwayatna aya nanaon Ka'bah rek diancurkeun ku saha ku Raja Abraha. Matak pas harita Raja Abraha rek ngancurkeun Ka'bah pas Rasul naon lahir dinamian we lahirna Rasul teh taun naon gajah pedah Raja Abraha rek ngancurkeun Ka'bah numpak kendaraan gajah meureun lamun baheula numpak kendaraan motor Mio Yamaha Honda Avanza meureun taun Avanza tahun Yamaha, tahun Honda, tahun Pajero, tahun Fortuner, tahun Kapak. Lamun nganggo kendaraan, kos ayeuna. Ngan kulantaran kendaraan naon, nganggo gajah, maka dinamian tahun naon. Gajah. Da biasa urang oge geuning nganamian kampung, osok, nganamianana teh kana sesuatu anu naon. Populer atanapi anu luar biasa di eta naon. Deta kampung seperti cibembem beda ayat buah naon buah limus bem bembem gitu kan namian we cibem cibembem pasir angin beda ayat naon ayat angin namian we kampung pasir angin gitu nya urang misana lahir di jalan teu kaburu kabawa ka dokter atanapi ka bidan lahirna di jalan ngaranan we Torik. Nah, namina apa? Naon sebab nama ke dinamian Torik? Sebab lahirna di naon? Di jalan. Ari Torik teh hartosna naon? Jalan. So kayak gitu nanya. Lahir bulan Agustus, namian we si Agus. Ya. Lahir ayeuna bulan Februari, namian we si Febri atanapi P.
Febrianti. Terus tuh. So kayak gitu nah kan. Lahir bulan Ramadan namian Ramdan. Ramdan, gitu kan? So kayak gitu nah terus tuh. Lahir we ayeuna bulan Sya'ban dinamian we Syak Muhammad Sya'ban. Biasa dina janten naon? Nami. Lahir ya buawan apit dinamian we Dzulqa'dah atawa Simpit. Itu dinamian. Jadi sok kayak gitu nah. Tah Rasul teh mika resep mika cinta. Bahkan nyongsrong dina manahna kiblat hoyong dibalikeun ka mana? Kakak bahkan asana kiblatnya ke mana? Baitul Muqaddas atanapi anu ayah di kota Palestin anu dijaga, anu dijajah kusaha ayah teh ku Israel anatullah alaihi. Terus tuh. Tapi orang tuh kudu riweuh da aya nu Baitul Muqaddas anu Allah, Masjidil Aqsa anu Allah, Masjidil Haram anu Allah, Ka'bah anu Allah, tong sieun. Kartos teu da aya anu ngamilikina. Bahkan ku Allah geus dijanjikeun Ka'bah bisa rusakna ku urang Habsi. Gitu kan? Tak urang mah tong sieun, da aya anu ngamilikina. Sesuatu anu ngamiliki Allah, urang tong sieun, tong riweuh. Mangka pasrahkeun we ka saha? Ka Allah. Masjid nu Allah, pesantren anu Allah. Lamun aya jalmi erek ngahancurkeun ngaruksak masjid jeung pesantren, maka Allah nu bakal ngaruksakna de. Oge, hartos teu? Hartos teu? Tanah wakaf anu Allah. Sabab ari tanah wakaf mah geus dikabus di Allah. Lamun aya jalma anu karuksak, maka ku Allah bakal dikumahana oge. Diruksakna na oge, diancurkeunna na oge. Tong riweuh. Hartos teu? Anu kudu riweuh mah ngajaga keimanan urang, kumaha carana iman urang supaya tetap, supaya kuat, supaya urang iman kabawa mah, kabawa maot. Maka tidinya ku Allah dipadepkeun, dipengkolkeun kiblat ka mana? Ka Ka'bah. Matak salat jalmi kudu madep ka mana? Ka'bah atanapi kiblat. Lamun di luar Masjidil Haram. Bahkan lamun urang salat dada teu madep ka kiblat, teu sah naonna salatna. Urang keur salat, kitu nya aya nu nyurungkeun dipikakeun mengko dada urang, maka teu sah naonna salatna sabab mengko tina naon? Kiblat. Kumaha cenah lamun urang salat di luhur di kapal, dina kapal urang salat biasa. Maka mangko padomi ka mana kiblatna? Kan ari kiblat mah ti handap dugi ka luhur, dugi ka angkasa. Sok sanajan urang ayeuna misalna urang ka bulan. Nya, urang ka bulan nganyang gitu silaturahim ka bulan. Biasa salat di bulan da ari kiblat mah dihandap di ka mana? Di ka luhur. Biasa. Hartos teu? Terkecuali anu salatna di mana? Di Masjidil Haram. Eta mah pahareup-hareupna teu naon asa madep ka mana? Ka Ka'bah. Ngan dengan catatan lain hartina urang ibadah ka mana? Ka Ka'bah. Ka'bah itu adalah suatu apa? Simbol bahwa urang teh ibadah teh madepna ka mana? Ka Ka'bah. Ngan lain hartosna ibadah ka mana? Ka Ka'bah ibadah mah ka Gusti Allah. Ngan madep simbol madepna ka mana? Ka Ka'bah. Matak di Ka'bah ada barang apa? Barang surga. Anu dinamian naon? Hajar Aswad. Taeta Hajar Aswad teh di surga, batu surga. Tak lamun jalma anu nyium, pernah nyium hajar naon? Aswad. Maka eta jalma teh badana diharamkeun asup ka neraka. Tak mudah-mudahan orang dikeresakeun tiasa nyium atanapi ngecup hajar aswad tegesna dirizkian ngalaksanakeun ibadah haji sareng umroh. Hajar aswad teh asalna mah teu aswad teu hideung, asalna mah
bodas warna nate dan guna kayak barang naon surga ngan kulantaran ayeuna diciuman ku orang kafir ku orang munafik ku jama-jama anu dosa jadi we naon hideung dinamian we hajar naon aswad berarti asal nama hajar abyad hajar anu bodas batu anu bodas kulantaran ayeuna dicium ku jelema tukang doraka jadi we dinamian hajar naon hajar aswad. Wa innal ladina utul kitaba la ya'lamuna. Jalmi-jalmi anu dibere kitab oge sapertoskeun orang Yahudi, orang Nasrani bahkan narimakeun Allah. Bener. Mir Rabbihim anu mana orang Yahudi jeung orang Nasrani lima pikutu minati nabi. Lama kataba ditulis bahkan dina kitab Taurat, dina kitab Injil sifatan Kangjeng Nabi. Bahkan Kanjeng Nabi nyuhunkeun ka Allah supaya kiblat dibalikeun ti Masjidil Haram atawa ti Masjidil Aqsa atawa napi Baitul Muqaddas ka mana? Ka Masjidil Haram atawa napi ka Ka'bah itu sudah tercatat ayat catatanna dina kitab Injil jeung Taurat. Ngan peda ku orang-orang Yahudi jeung Nasrani anu mana dina kitab-kitabna aya salembar disumputkan bahkan dilaan bahkan dipetian sifatana saha teh Kangjeng Nabi salambar kitab dina kitab Taurat jeung Injil anu martelakeun sifatan Kangjeng Nabi dilaan diasupkeun kana peti disumputkeun bahkan aya hiji jelema pas ayeuna ngantunkeun bapana ningali peti anu mana eta ceuk bapana peti nanti ulah dikumaha dibuka. Tapi panasaran pas maot bapana dibuka dibongkar eta peti teh pas dibongkar aya kertas salembar anu mana isina kertas anu salembar eta teh mertelakeun sipatan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jantan Kangjeng Nabi mah dina kitab Taurat Injil bahkan dina kitab Zabur ge tos dicarioskeun sipatan-sipatanna. Pada melan naon wae sifatnya ahna, sifat iling, sifat sobarna. Diterangkan. Ngan orang Yahudi tenarimakan. Bahwa bakal turun ayeuna nabi, anu mana eta nabi, teh lain turunan Bani Israel. Kan Kangjeng Nabi mah turunan orang Kures. Anu tiditu nati Nabi Ismail. Sementara para nabi seseurna turunan Nabi Ishak. Nabi Ishak teh. Itu kan putra Nabi Ibrahim, Nabi Ishak dikakeun Nabi Yakub, turunan Yahuda dikakeun seueur para nabi, termasuk Nabi Yusuf. Nabi Musa itu kan Bani Israil. Sementara di Kangjeng Nabi mati, Nabi Ismail di orang Kures. Teu narimakeun bahkan bahwa aya nabi akhir zaman turunan ti saha? Orang Kures. Akhirna sifatan Kangjeng Nabi anu ditertulis dina kitab Taurat jeung kitab Injil disumputkan di petian dibuka ternyata sifatan Kangjeng Nabi ku eta jelema teh dipapai tujuan rek naon rek milarian jalmi anu ngagaduhan sifat tertulis dina kitab Taurat jeung Injil anu namina Muhammad atanapi namina Ahmad. Itu kehebatan luar biasa na Kangjeng Nabi. Kata Kangjeng Nabi mah pantas ku Nabi Adam ge didamel tawasul. Ketika Nabi Adam ngadoa ka Allah, hoyong dihampura dosana ku Allah, inni natawassalu bismi Muhammad. Ya Allah, abdi tawasul, dosa abdi hoyong dihampunten ku Gusti ku nami Muhammad. Cek Allah nah Adam anjen terang kana nami Muhammad. Sabab abdi terang ningal dina tihang aras Allah. Nihang ningal dina panto surgana Allah tertulis ismi Muhammad. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tepati-pati nami Muhammad dicantumkan. Berarti nandakan Kangjeng Nabi itu. Muhammad itu adalah orang yang istimewa dan luar biasa. Dan mulia. Tak dina waktu adan Muhammad, Nabi Muhammad disebat. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dina sholat pasti orang nyebat Muhammad. Leres teu? Dina ngadoa ge lamun teu ngucapkeun shalawat ka Kanjeng Nabi maka teu sah bakal moal ditarima naonna? Doana. Salat teu nyebatkeun Nabi Muhammad moal ditarima naonna? Salat. Itu istimewana Nabi Muhammad.
tak bersyukur urang sebagai umat akhir zaman ngagaduhan nabi anu istimewa jeung mulia yaitu baginda nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah yalamuna anau arapaleun orang nau Yahudi jeung Nasrani oge ngan kumanehanna teu diakui teu narimakeun. Itu adalah kesombongan Bani Israil. Alhaq mir rabbihim wa maallahu bighafirin amma ya'malun. Padahal Allah uninga, Allah muapo. Bahkan innallaha alimun bidatis sudur. Allah uninga. Naon anu dilakukeun ku orang Yahudi, naon anu dilakukeun ku orang Nasrani, ku Allah kumaha? Uninga. Mataku Allah dibukakeun. Laresna sakumaha Quran dihina, baginda Nabi Muhammad dihina, tetap ku Allah dijaga. Nu ngahina nage langsung dihinakeun ku saha? Ku Allah. Sabab Allah uninga kajalmi anu cinta bener-bener ka Kangjeng Nabi. Kaduana Allah uninga kajalmi anu teu cinta ka Kangjeng Nabi, bahkan ngahina. Ku Allah bakal dikumahakeun, dihinakeun. Bahkan aya hiji jelema ngahina ka Kangjeng Nabi, tuluy dibunuh eta jelema anu ngahina teh, jalmi anu ngabunuhna padahal jalmi biasa. Tapi anjeuna tertanam rasa cinta ka Kangjeung Nabi, akhirna dibunuh deui, tapi pas maotna dianterkeun jenazahna ku rebuan jalmi. Nandakeun naon? Nandakeun bahwa Allah ngamulyakeun ka jalmi anu geus ngamulyakeun ka Kangjeung Nabi, Allah bakal ngamulyakeun ka jalmi anu geus ngaistimewakeun kana dauhan Kangjeung Nabi ilmu Quran jeung ilmu hadis. Kartos teu? Hati-hati ya dina berkata, terutama kata kotor ka Kangjeung Nabi. Hati-hati karena kitabna nyata Al-Qur'an, karena Qur'an dan baginda Nabi itu adalah makhluk Allah yang Allah jamin akan jaga sampai hari kiamat. Bahkan nanti di akhirat kita semua akan mencari yang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak sunnah lamun urang boga keluarga, boga adi, boga lanceuk, salah sahijina budak pamegetna, usahakeun sunnah dinamian ku nami diawali ku Muhammad. Bahkan jalmi anu ngagaduhan nami Muhammad kade kudu dijaga. Sabab mulia jeung istimewa. Hartos teu? Tak usahakeun lamun urang rek nami naon we kareupna namanya. Ngan usahakeun mimitina alusna aya diawali ku Muhammad. Ngan kade ulang ngerakeun nami di kalakuan kudusa sae. Kartos teu? Wallahu bighafirin amma ya'malun. Bitai ayyuhal mu'minun. Hei jami mu'min min imtisali amrihi. Tina nurut kana parentah Allah. Aibi ay Yahudi mi'nikari amrihi kiblat. Bahkan orang Yahudi oge memang inkar karena dipadep kena naon kiblat, walaupun dina hate nama mengakui sabab tertulis dina kitab naon Toret jeung Injil. Bayangkeun kieu nya, ari dina hate mengakui da puguh dina kitab Toret jeung Injil na tertulis bahwa kiblat bakal dipadepkeun ka Masjidil Haram atana pi ka Ka'bah dina Baiti Baitul Muqaddas atana pi ti Masjidil Aqsa. Hate mah narima da tertulis dina naon kitab-kitabna Injil jeung kitab Toret. Tapi dohir gengsi narima kena. Itu watak orang saha? Yahudi. Naudzubillahnya orang sepertikan gitu. Orang teh narima itu bener. Ayana pengajian di pasantren. Tapi gengsi. Bahkan sok ngago goreng. Ah, eta jelema watak akur sepertikan Yahudi. Ya pelajaran ke orang. Lamun cek dina Quran bener. Cek hate bener. Maka tarimakeun ulah gengsi narima ku dohir. Dohir oge kudu bener-bener narimakeun. Nu hak mah bener-bener tarimakeun ulah jadi jalma anu munafik. Sabab di asfali safilin tempat jalma anu munafik ku Allah dina narakana Allah ge panghandapna naraka. Tak usahakeun lamun hate ceuk hate bener, ceuk Quran bener, dohir ge kudu narimakeun naon? Bener. Ulah gengsi, sabab sifat gengsi itu akan menimbulkan kehancuran. Ya, benar teu? Gengsi mah benar, hancur. Batur ibadah kulah urang mah gengsi, geus kagok ayeuna keuheul ngewa, ayeuna teu ibadah. Tu kan cilaka sorangan. Benar teu?
matak rek keluar ti sahawai, datang ti sahawai, lamun bener mah tarima keun ulah seperti orang Yahudi. Orang Yahudi mah ku sabab kahalangan doyerna gengsi era maka teu narima. Abu Jahal jeung Abu Lahab oge hatenana mah mengakui bahwa Rasul itu benar. Da emang Rasul mah teu pernah naon, bohong. Tapi kulantaran gengsi nurut ka Kanjeng Nabi akhirna teu naon. Teu nuturkeun bahkan teu iman. Tak ulah jadi jalma anu gengsi sabab sifat gengsi itu adalah sifat Abu Jahal, Abu Lahab, bahkan sifat gengsi itu adalah sifatnya orang-orang kafir Yahudi dan kafir Nasrani. Ayo pelajaran ke urang, Allah masihan terang, syariat urang ngaos dina wengi ayeuna, hakikatna ku Allah, bahwa cek Allah, bah Kangjeng Nabi ku Allah dicumponan ka hoyongna. Ka hoyong Kangjeng Nabi itu adalah Ka'bah ataupun kiblat dijadikan Ka'bah itu Masjidil Haram ataupun Ka'bah yang ada di Masjidil Haram itu dijadikan apa? Kiblat. Itu emang Rasul resep karena naon? Ka'bah. Karena Ka'bah itu adalah buatan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, pelajaran bagi kita, sesuatu yang menjadi milik Allah itu pasti akan dijaga oleh siapa? Oleh Allah. Maka kita yang harus menjaga keimanan. Karena sesuatu yang Allah jamin itu pasti Allah jaga. Yang tidak ada jaminan itu adalah keimanan kita. Tapi keimanan kita bisa dijaga oleh Allah kalau kita mau menjaganya. Dengan cara kita memperkuat keimanan, mudah-mudahan keimanan kita sampai terbawa mati. Yang ketiga, orang Yahudi itu sudah mengetahui dalam kitab Taurat dan kitab Injilnya bahwa Rasul itu adalah yang sangat sidik amanah tabligh dan patonah. Bahkan Rasul itu adalah Rasul dan Nabi yang akan meminta kepada Allah supaya Ka'bah dijadikan kiblat dari Baitul Muqaddas ataupun dari Palestina ke Masjidil Haram ataupun ke Ka'bah. Sudah mengetahui orang Yahudi dan Nasrani, bahkan tercatat dalam kitab Taurat dan Injil. Tetapi kenapa mereka tidak menerimanya? Karena mereka itu sombong dan gengsi. Padahal Allah mengetahui apa yang mereka iktikadkan ataupun yakinkan ataupun lakukan. Maka yang akan menghancurkan orang Yahudi dan orang Nasrani itu bukan umat Islam, tetapi langsung Allah Subhanahu wa taala. Hartos teu? Hartos teu? Jadi orang sebagai umat Islam jaga keimanan keislaman orang. Hartos teu? Tapi memang aya hukum fikih keur orang. Lamun orang mampu amar ma'ruf nahi munkar, wajib amar ma'ruf nahi munkar. Lamun kira-kira teu mampu, minimal inkar dina naon? Hate. Ngan pedah lamun inkar dina hate mah wadali kaat apul iman. Hartos teu? Urang mampu misalnya diharapkan urang aya kamungkaran, mampu ngalarang, wajib ngalarang. Ngalamun tema teu mampu ngalarang, inkar dina hate. Atanapi urang bergaul jeung jalma tukang maksiat teu nanaon, asal urang bisa mawa tukang maksiat jadi tukang taat. Tapi lamun sakira-kira urang justru karakah kabawa naon maksiat, kade urang ulah ngadeukeutan tukang maksiat, kira-kira urang kabawa ngahiji jeung nu kadul. Tujuan arek ngajak supaya naon? Getot. Akhirnya karena urang kabawa naon? Kadul, geus tong dideukeutan nu kitu mah. Hartos teu? Ngahijina jeung jama anu getol ngaji supaya urang kabawa naon? Getot. Jadi jalma mah kumaha ngahi? Ngahijina. Aya istilah ngahiji jeung tukang minyak bakal sengit. Ngahiji jeung tukang ngangon domba bakal bau naon? Domba. Gitu kan? Ngaji jeung kiai jeung ajengan bisa wae urang bahkan lamun penampilan seperti kiai jeung ajengan disangka kiai jeung atawa napi naon? Ajengan, bener teu? Ngaji jeung tukang maksiat maka disangka urang ge tukang naon? Tukang maksiat. Matak urang riungan ieu teh ngahaja urang supaya bener-bener tiasa ngahiji jeung jalma-jalma anu daraek naon? Ngaji supaya urang ke bisa ngaji jeung kabawa soleh hatanapi soleh. Tok baca di ayat nasara. A'udzu billahi minasy